biasa ngalapor ini alhamdulillah jimati saung tani parantos anak kandi ye alhamdulillah jalu di wae pangarsa hiji-hiji ge alhamdulillah nyugemakeun ye tuh tah ye anakna anu pertama usiana 6 bulan 1/2 ayeuna teh tah ye 6 bulan 1/2 alhamdulillah da kamari kan ieu ku abi dipijahkeun teh pas anu ieu usia 50 hari indungna birahi deui tah dipijahkeun deui alhamdulillah tah ieu parantos anakan deui tuh jeluk deui wae. Alhamdulillah meni bonyok lah itu ku hijauan pul oke alhamdulillah bonyok hijauan pul anu penting jukut kedah 10 rupa alhamdulillah tayo hasilna tuh tengah ngohampas tahu ge hijauana 10 rupa mah insyaallah hasilna tuh itu entek kacentet-centet teuing gitu pangarsa. Nah ya alhamdulillah ya si jaluna yuh tos badag ye alhamdulillah tuh rampusnya tuna tuh awakna lintuh hijauan pul oge alhamdulillah ya teu dihampas ayeuna nama tuh hijauan pul tapi alhamdulillah hasilna tuh ai galur murni mah gitu hasilna alhamdulillah sae gitu. Hatur nuhun karena sadayana pidoana ti pangarsa ya abdi nunuju di belajar ternak hatur nuhun karena elmuna oge sadayana ti grup PST ka para suhuna karena bimbinganana abdi anu teu apal ayeuna jadi apal karena ternak domba nuhun ka sadayana tak itu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.